Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu aja nah hampura bisa dia pula karek eksis dia. Soalnya keburu merote ya kupeda no subrek, no like, jeung komen. Tah pas kamari tah kula sempet nyeng channel tah. Si ngoreng aya nu ngomen. Saat ngaran teh. Ngaranna teh undun jeung sakahayang islami ngaran akunna teh. Nah, tidinya tah kula jadi semangat deui yang upload yang eksis deui dina YouTube. Hatur nuhun pokona mah kanu tos ngomen jeung nitah ka kula supaya upload deui. Berharga pisan jeung kula mah pokona mah hatur nuhun pisan. Urang ngajengkeun bae kana pasal selanjutna. Nyata pasal tentang pangbatalan wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari eta hiji pasal walladzi jeung ari anu yan kudu anu ngabatalkeun itu ladzi alwudu'a kana wudu khamsatu asya'a eta aya 5 pirang-pirang perkara. Ma tegasna perkara horoja anu kaluar itu ma minas sabilaini tina palawangan anu dua. Wayan kudu jeung ngabatalkeun alwudu'a kana wudu aidon barina deui saha syifa'u daimil hadasi jalma cageurna jalma anu langgeng hadas. Kaman seperti jalma bihi eta tetep ka itu man salisun ari beser min baulin tina caiki au goirihi atawa salianti baul. Wasyifaul mustahadoti jeung cageurna awewe anu istiadoh. Wayan kudu jeung ngabatalkeun hukana wudu aidon barina deui naon inqidau muddatil masi beakna tina waktuna ngusap wajah. Wa qad dzakara jeung terkadang nyarioskeun hukana eta kaul saha asy-syaikhu syekh bi pasli masil hufi dina pasal mertelakeun kana ngusap wajah. Wayan kudu jeung ngabatalkeun hukana wudu aidon barina deui naon aklul lahmi ngadahar daging onta al jajuri alaman netepan perkara ihtaro anu milihu kana itu ma saha an-Nawawi Syekh Imam Nawawi wa qawwa sareng parantos nguatan itu Imam Nawawi hukana ieu ma. Waqala sareng parantos ngadawuh Imam Nawawi inna fihi saestuna eta tetep dina itu ma hadisaini ari 2 hadis sahihaini anu sahih duanana laisa anu teu aya anhuma tina 2 hadis jawabu syafin naon jawabu syafin jawaban anu mutuskeun. Wa qad taro jeung terkadang jeung nyata geus milih hukana itu kaul saha jamaatun sagolongan min ashabina tina pirang-pirang ashab urang sadayana al muhaddisina anu ahli hadis sadayana. Wa qala sareng parantos nyarios Imam Nawawi parantos ngadawuh Syekh Imam Nawawi wa huwa ari ihtarahu mimma eta tina perkara yang taqadu anu dipilih itu mah anu ditekadkeun yang taqadu anu ditekadkeun naon rujhanuhu unggulna itu mah wallahu a'lam.